A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. étend Badu qal musonni purohimalahhu ta'ala Wanafahana bihi wabiumihiwabbimi taktihi aminya robbal alamin Walma q turobitu jeng arima qlah anu kaopat an Usmana katampi tiaidina Usman. roddia mugang nga doan sah Allah gusti Allah Anhu kassayyidina Uman Man singsajallma taroka anu meninggalken ania karena dunia Ah baba bak maka bakal mika cintahuka itu jalma sah Allahu ta'ala Gui Allah ta'ala waman jeng singsa jalma taroka anu meninggalkan unba karena dosa a haba maka bakal mika cintahuka itu jallma saha al malaikatu malaikat Waman jeng singsaha jalma hasama an numegagatken atom a kan to Anil muslimina ti -jalma, muslim. jalma, jalma jalma muslim Ahba maka bakal mika cintahuka itu jalma sahal muslim muuna jalma-jallma muslim. Maolah anu Kaopat katampi T Sayyidina Uman rodhiallahu Ayanmu an. tertarik di yunasehat sejarah nyatet bahkan memberikan informasi melalui para ahli sejarah kauurangsadayna bahwa Sayyidina Utman kalebet sahabatbat Kanjeng Rasul, reng-rengan hula faurosidin. anjana kalabet sahabat anu dipandang gaduh keunggulan dina haliah dunia. Tapi mampu ngamenej dunia, mampu ngamanfaatkan dunia kerurusan agama. Sehingga seep bahkan ageng pengorbanan Sayyidina Usman dina haliah dunia anu dibuktikan pikir ngadukung perjuangan kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu menarikna Sayyidina Usman kakenal sebagai sahabat anu benghar tapi nasihat nasihat-nasihatnya selalu mengingatkan akan kehati-hatian menyikapi sikap atau napi menyikapi keadaan kondisi benghar nyurup pas pantas papatah sing apik sing hade sing berkualitas sing bisa mawana kerjelma anu benghar papatahna bijil tijalma anu benghar sehingga kemungkinan Sayyidina Utsman Maparin ke naasehat tentang amanatkabengaran Margi Anjena kalebet Jami anu terus berusaha ngalarapkan amanah karena buktikabengaran kan sok aya kalna Lamun papatah Kanu Benghar bijjil Tinu Pakkir, Sok ayah ponis Etamah karena sirik Sok ayah anu kitu Lamun bijil Tijalma anu bodo Papatah kajalma anu pinter Etamah karena sentimen Sok ayah bahasa kitu Ah ngomong gitu sote maneh na nitah jakat nita jakate Pedahwe maneh na tebis temampuhun Dacan karuhan maneh na oge Dibere hartaku gusti Allah Mampuh jakat Pansok ayah ah pernyataan-pernyataan seperti gitu Ari iya mah Nasehat tentang bagaimana cara na Ngaman dunia Pikin kepentingan agama Bijil Tijalma anuku Allah diamanatan dunia teruji lebih terhindar tina anggapan-anggapan anu te terlalu bisa dijadikan sebuah pembenaran dasalaras nama ketika nasihat ma bijil timana jengti sahabae selama ngarujuk karena Al-Quran selama ngarujuk karena sumber-sumber agama maka itu adalah papatah agama ngan diurang ayakalana hukum umum sok nganyatakan nubenghar di nasehatan kunu fakir, sok ayah paribasa etamah karena sentimen pedahwe manehna teboga etamah karena ijid ego etamah panatik pedahwe manehna fakir tak iya mah papatah tentang dunia bijil tijalma anu diamanatanku Allah memiliki dunia <tuh> nasehat tentang menyikapi karena harta bijil tijalma anu memiliki harta berarti insya Allah keterujian Sayyidina Usman tentang nasihatna seputar harta karena dia telah membuktikan pelaksanaan amanah penyampaian amanah tina harta anu dititip kena kugusi Allah ke anjena digunakan di jalan Allah subhanahu wa ta'ala penginkan sakedik tentang hal anu e, menarik Di ia makalah makalah anu kauopat kata piti Sayyidina Utsman nasehat Sayyidina Utsman mantaroka dunia aabbalahu ta'ala sing sahjallma anu meninggal ke dunia maka bakal lipika cintaku Allah pertanyaan anak Nah ninggal ke dunia, pan Sayidina Usman Ge seer dunia anak seer hartana disarahan bi an sab'a. sabah, hmm? wal akla wa ab godosana minan nas ninggal ke dunia lain ninggal ke bung dunia, tapi hadirna dunia hadirna harta. anu dimiliki ku urang tengah jadiken urang ke asub Jalma anu sering ngarasakken sebeuh dayeta masih sikap nalika urang tedit titipan harta Ari Anggerwe Arisarka bakal sering sebeuh Sayyidina Utman sana jadi titipan harta Boga sebuah konsep menghindari rasa kenyang selalu menghindari banyak makan selalu menghindari perasaan ingin dipujiku sesama manusia itu hakekat meninggal ke dunia Lain wujud dunia anu ditinggalkan Tapi pengaruh tina wujud dunia anu ayakalana Karena lubak libu bro di, ju, bro di juru bro di panto Hayang dahar kari am Hayang jajan kari indit Hayang nyumponan pangabutuh kari daek Lolo bakna Jelema anu sagala disadiakan bisa menjaga dirina otomatis Bakal Loba barang dahar sering sebeh hayang dipuji etama bagiantina e, panruh anu dimiliki Ke orangku Allah dititipan harta tapi orang tetap ngajagak cara makan menghindari loba warreg tehhaang dipujiku jelemak najan harta numpuk diharapen orang lainkahub Jalma anukatipuku dunia. duniaana dipakai gu medek da duniaana dipakai nyebeh ken diri duniaa tepake ge... naon arisa kabur jadi meninggalkan dunia mata dipicin tak ku Gusti Allah bukti meninggalken dunianya ettikken sebeh nya etken barang dahar jeng temika resep karena pamuji manusa kan Ari Loloba nama pangaruh boga harta teh pangaruh boga dunia teh hayang dipuji ke Hayang jajan wae hayang soping waeinggga beteg beteng, beteng na sering sebeuh barang dahharnala sering ten -te disiplin te dijaga na eta majalma anu ka pangaruhan kutitipan harta dunia anu ditititippin ku Allah kejalma anu teka pangaruhan. Du anu dimiliki nga wujud dina milik dirina tengah jadikan dirina loba barang dahartengah jadi Abyas ah, Sayyidina Utman Senin kemisna jalan Sayyidina Utman baggera Nana tetap Sayyidina Utsman lebih seringa-sengarasakan lapar di tengah-tengah memiliki harta lainnyiksa dirina tapi embung dunia jeng harta nanipu kadirina sehingga disesuaikan ah ia madngan Allah kadar titipan Allah usu makan sesuai aturan agama. pi kasbedah agama menganjurkan ndahar kudu nepi kaseuh ketika bijiil pamuji dikembalikan ke Allah dan dunianu dimililikku diri nah hanya sebatas titipan lain ke mudahdag pamuji Nah jadi konsepnya lain meninggalkan dunia tapi meninggalkan arah-arah eh, negatif tina pangaruh boga dunia hayang kapuji hayang katanggar hayang sebeh hayang ginding hindari daeta mah pangaruh negatif Nah, Ari ketika dibere dunia hayang sodako hayang ngamajukan agama Allah hayang jakat hayang nyumponan pakir miskin hayang nalingaken yatim piatu mah itu mah atuh karakter mulia tina kepemilikan harta dimiliki jadi ninggalkan dunia anu ngakibatkan orang dicintai ku Allah teh lain orang ninggalkan wujud dunia tapi ninggalkan pengaruh gumede di pemiliki dunia. Satrusna waman tarokadunuba ahabahul ahabahul malaika. sa jalma anu meninggal ke dosa maka bakal mika cinta keeta jalma para malaikat naun sababna linahu layat Abul Alkitabata allaadzinayaktubu nast sehingga nabet Jalma anu meninggalgenddossa dicintai ku para malaikat sabab malaikat tengah rasa payah jeung tengah rasa cap pepi kenulis jalma-jalma anu gawe kagorengan hmm. jadi jaba dosa ngalaku kenana kagorengan majaba dosa Ngondang murka Allah malaikat nulis kennagetteri daun. rasa capek beda ujeng malaikat nu nulis keun amal alus malaikat bakal ngebarngan nulis na nulis na ku sebuah kasumantan karena tomat ka Gusti Allah capun malaikat nulis jalma- jalma anu amal goreng masa enggak ketika jalma meninggal ke dosa anu bakal mika cinta kaeta jalma para malaikat seterus na Waman asamat tomaa anil muslimin na a habbahul muslimun jalma anu nedeg tomak ti Jalma muslim maka bakal mika cinta kaeta jalma pilang-pilang jalma muslim non tomak teh ngaharapkan pamere tijallma sejen ngaharapkan pamere ima pengharapan anu berwujud. dibuktikan keomongan cara pepenta waima pengharapan anusa kadarnyang karukdina H legitkin namun sababna ketika orang bisa ngalengitkan sifatmat maka Jalma bakal mika cinta kau urang urang tomat di Jalma maka Jalma bakal mika cinta kau urang Sam nonon hampir rata-rata manusia ketika Ka barang na dipika resep kuno sejen barang na dipika hayang kuno sejen bahkan barang na di idam ijamken hapan dibiken ka Jalma sejen loloban jelma terep nalurinate teresep barang na dipika resep kuno sejen kom nepiken di Harpan dibiken metak pega mama tong aya tong ayah didiri hayang diberre Jalma Sejen hay yang diperhatikan hay yang diunggulkan hayang dilebihkanku Jalma sejen eta Ten akibatkan Jalma Sejen teresep ke urang semakin urang Thomas semakin dibenci manusia semakin orang mengharap pemberian dari manusia maka manusia akan semakin jauh toma-maaf kandelan ka Gusti Allah ja ka Gusti Allah hayang diberreemaku Allah anu Mahamere hayang diperhatikan maku Allah anu maha merhatiken hayang diunggulken maku Allah anu mahangunggulken hayang diestuken maku Allah anu mangestuken pegaken tomak dina diri ngarah urang telip pi ka iij ku papada mansa wal maqatulhomi satu je arima qlah anu kalima analiin Eetapit ti Sayyidina Ali rodya muging ngaarihoan sah Allah gusti Allah Anhu kasayyidina Ali Waka Roma sareng muging nga mulia ke Allah wajahhukana Raina Sayyidina Ali Innamina minia sanyanyana Erta tetaptina nikmat nania ya pi ka, ka nyuku kekaanjen, naon al-islamu Islam nikmatan jadi nikmat wanamina sugli jeng etaptina kasihbuk ya pi Ka nyukup kekaanjen naon to atau at toat to sublan jadi kasihbuk Wa inna minal ibroti jeng eta ptina pi tuturyak pika nyuukukenkaanjen naon almautu maut ibrotan eta jadi pitutur Maolah anu kalima katampii Sayyidina Ali karoallah wajah war rodhiyallahuan. Saur Sayyidina Ali inna min ini dunia ya fikal Islam munikmatansnyanyanatina nikmat nania nyukup ke keanjen Islam sebagai nikmat maka Islam teh dipandang nikmat anu paling gede Dina arah arah minnaimi dunia nikmat anu karsa. Berhubungan jeng urusan dunia Cicing dina islam kasalametkeun getih jalma Terpelihara harta jalma Terpelihara Kahormatan Harga diri jeng aturan Mu'amalah aturan kehidupan Aturan sosial Aturan ekonomi Sadayana kapelihara Kugusti Allah subhanahu wa ta'ala Melalui sistem Atin Islam. Sehingga inna minna imi dunia yakfi Islam nikmatan. Cukup sebagai nikmat dunia mah Islam sebagai nikmat. Sehingga fa inna a'dhamani amillahi lil abdi ikhrajuhu lahu minal adami ilal wujudi wa ikhrajuhu min dhulumatil kupri ila nuril Islam. nyanyana nikmat anu paling gede pi mannya eta ngalu ke nana Allah kajjaltina jadi ayat nikmat ijad u te asal na -ewuh. tulu diayakenku Allah kek baris diewuhken tulu diayaken dewi taeta teh nikmat ijad aye na orangrang asal nawu diayakenku Allah di alam dunia khro juhu Minal adai Ila wujud Allah ngayken karangtina asal wu nikmateta teh nikmat di dunia Okay, Allah ngaluarkan u tina poek karena cahaya Islam nikmat nikmat atau oke okay, nikmat di dunia cicing Di Islam kap pelihara harga di cicing Dina Islam terpelihara aturan cicing Dina Islam kap pelihara agama eh, kap pelihara getih jeng harta cicing Dina Islam ke pelihara turunan cacing Dina Islam ke pelihara sistem hirup jengka hiruppan nah sebagai nikmat jadi cukup keranjen di dunia di nikmat Islam sebagai nikmat Nu paling utama bagiantina nikmat dunia anu nyukupkan cukup we Islam sebagai nikmat alyaumaakma tulakumdinaku buat manmpu alaikum nikmati warodi tulakuullamadina salahjengnawa innamina sugliak fikat sublan Dina bentuk kasihbuk ka tungkul kariwiwh cukup nugaraaran toat bentuk ka tungkul jeng kariwewh na anjen Ulah salanti toat sibuk kendiri ungkul kendiri capek kendiritinana rupa-rupa bentuk toat ka Gusti Allah subhanahu Wa ta'ala Ulah nyibu kendiri salian tina bentuk toat ka Allah sabab naon sabab wa innamina sugli pi ka toat sublan cukup bentuk kasih bukmah bentuk kariwuh mah bentuk katungkul mah, ka mah kurupa toat ka Gusti Allah Subhanahu Wa Ta'ala Patoattullah Akdomul asgol Toat ke Allah etateate panggedekgedena kasihbuk panggedek gedena karweh pang gedde-gedena kaungkullah. al ibroti ya pikal mau tuh ibrotan jengsanyanya na eta tetaptina pituturtina contoh nyukup keka anjen maut jadiken contoh jadiken pitutur lamun sehat, ayah nasehat aya pitutur aya pituah maka nasehat pitu tur jeng pituah nu paling nyukup ke nu paling hadai ke urang nu paling nyukup kengka urang cukup maut jadi ke nasehatnya Hafa Bil mauti mau idotun cukup dengan kematianlah orang mendapatkan sebuah pembelajaran namun menjadikan pembelajaran anak bahwa mati itu sebuah kepastian kematian itu sebuah ketetapan Allah anu lambat laun urang bakal ke azub Jami anu ngalaman ngarpan karena etam maut maka cukup en nasehatmu Daka kadangkala soksanajanchansa ratus persen ngarobakana karakter jeng tabbeat urang nalika ngadenge jengyaksan pemulasar Anjlma Numatma aya sentuhansentuhan -sentuhan batin anu minimallah satte asteas naate jelemak ningali nuker ngajolopong ge jadi janajahma aya ngaleket naate soksana jan semakdinya isuk nama punya sadar isuk nama mala dewe tapi minimal minimal mana dan mau hanyalaan hadis Kanjeng Rasullah kafaabil mauti mau idotun cukup kalawan maut jadikan sebagai pitutur da ketika urang komot terbiasa bersentuhan langsung jengjannajahmaanga mandikken waima mengkafani wayolatken wanguburken aya sentuhansentuhan khusus anususa kediggnaharimah urang teh inget urang teh asak menerima nasehat urang teh asak narima papatah cukup kalawan maut sebagai nasehat minimala ketika urang ningali ngadenge jengnyaaksian anu maut. Jadi ke nasehat kanggo ulang sedayana bahwa kematian itu adalah sebuah kepastian lambat laun Ida ja ajahum lay ya takhirusa atauwaladimun ketika ajal itu tiba makaih sedetik pun maal bisa digancangkan maal bisa diahirkan wallohu alam biswabtul